Duh, ieu kantong nu saha nya euy? Ah, mangsa bodoh nya ah. Cing euy, bortol teh geus diobat jukutna kitu sikalan teh nya. Astagfirullahaladzim. Kumaha ieu tangkurak sikalannya? Nepi ka beak jeung bortol-bortol diobat teh. Si kehed ieu. Piraku nya diobatna ku Round Up mah. Be nepi ka garing kieu anjir. Tuh komo ka dieu mah beak. Wah, geus paeh kitu jukut teh. Menang obat teh. Wah, euy, teurak euy alus. Nah, meuceuh ini euy. Bongok si Haji geuning euy. Huh, aing. Unggal ku aing dititah ieu ku temar si kalan ieu. Alusnya abah jukut tempo. Alus kumaha ari sia nya kehed? Oh iya beak. Jukutna jeung bortolna. Sia mah unggal dititah ku aing ku tara malulu. Ieu nepi ka tingali tinggal taneuhna ka kidulna mah komo. Aing jadi serba salah dititah teh. Meuli anu murah diomongkeun. Ku aing dialusan diomongkeun. Ah, lieur aing mah ka Haji mah. Kumaha sia geus kieu? Heuh da aya keneh bortolan atuh Ji tempo udah teu beak ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ai si lain teu di mana teh bani ieu di kebon hayoh we pasea. Lain kitu RW. Deuleukeun pepelakan aing nepi ka ledis kitu. Tinggal taneuhna nih itu. Tinggal taneuhna, tinggal taneuhna. Eta aya bortol hiji 2 3 4 5 tah. Tong sakamana karep ngomong teh Haji fitnah ka aing teh. Oh, nya Ji, engkat ledis kieu nya euy. Ari ieu diobat naon si lain? Oh, ieu teh meureunaan ku Round Up mah RW euy, diobatna si kehed teh. Teuing mun kitu mah ye. Lan, si lain eta ngagubug naon ngomuk jukut kitu. Ieu. Heeh. Oh, keur bungbung dek nguseup nila aing mah engke ditu tuh jeung barudak ah. Gaya RW nguseup wae leuheung gableg duit mah. Oh, sugane ka si lain. Apa ayeuna bayaran ti Haji? Eueuh ayeuna teu ngagubug duit aing mah. Lieur kena huluna ge aing mah. Heuh atuh ah Ji ari moal bayaran mah ah sugan teh dek mere dek mantok aing mah haling haling haling. Haling. Da si kehed mah moal dek mantog. Oh. Nyuntrungkeun we. Mangkeluk teh nya euy. Nah, Ji atuh euy. Geus kieu mah da euy mah baleg Ji. Heueuh, da bener RW euy. Ieu mah kudu dipencuk deui we aing mah aduh. Kumaha nya euy. Heuh, Ji da geus kieu mah baleg euy. Suwe paculan pacul deui geus kieu mah Ji. Pelakan deui we nu ieu. Heueuh Ji, atuh plak-plakan suraung atuh euy. Oh, oh Ji. Hayang mung ngobat jeung ngemes mah jeung hejo. Tuh, pelakan loloh. Eta sia mah RW ka aing teh mere saran teh ku teu malulu. Mantog anjing ah. Oh, sok. Mantog. Lain tungguan da bakal jadi dinya. Oh, bakal jadi. Oh, oh. Aing sia ah. Nu ieu kieu, nu ieu kieu teu malulu marere saran teh si kehed. Aing mah ah, mana pepelakan aing ngalancur. Jeung hujan deh. Ah, burit anjir mantog aing ge ah.